Aduh, siap-siap saya piweh pada ngebetot ya. Mual dayu mah gendutnya. Gede tanagana. Iya yang selfie, yang selfie cenah. Tanulah cicing neng, diantri cicing ngelangkeun tah naik ka luhur. Cenah naon geus ribut wayang selfie? Keun cicing heula, keun. Tah ditu. Teke ngoge can cenah naon geus ribut. Geus ribut can cenah naon? Can cenah tah sasalaman. Sasalaman. Kenang tuh tukang kenang ahi kecos anu kasep tanu kadua rombongan teh ieu ahi dat cepat nyarenghap ngaranjung abdi mah tuh jalmi alit cuma jalmi ageung tah geuningan kitu tah sok ieu mah alabatan ceu edah ceu alabatan ceu edah ceu di luar panggung teh. Mangga sok. Saalot teh ana. Urang eta naon di sana. Aduh cepia emok kuat juga cicih cangcut hideung. Dika. Merena. Sugan teh hulu orok sugan teh. Hah? Haon? Hah? Oh ya Allah. Sok budak sok caralik. Kada aduh makaning diuk di taneuh aing paure awewe mah diuk di taneuh kacangna bisi jadi. Gini. Lelembutan buat asa can kumpul kayaknya tadi nyebreng nyebrang aduh yang kuat deg-degan nepi kadia kuat nepi kadia aduh emang ya lo kuat pada ngepedolan kutang yang muni morosot asana mepegat dengan yang menyengkan itu banyak yang kadia kunaon dia ngaliwatan naon emang nyebrang kita ngelewatan Shiratal Mustaqim kuat deg-degan jantung kuat pindah ke tonggong oh itu ibu sim yang nincak kotor ibu pinante tenang itu kok mak itu kayak urung ngomong foto anu aing pondok umur asa. Ya Allah. Tas juga siga mabok kucubung gambar aing. Ayalah. Duh ya Allah, daramang sadayana. Damang. Lamun teu damang mah da moal kadarieu nya bunya. Nya moal mah nya batur gering-gering mah moal impusan lalajo euceu. Wing nang tung apa diuk? Diuknya nang tung. Geus diuk lah ngerakeun etapan burut ho. Geus disuat. Lain kuna naon? Kamari disuat teh bijil cacing kalung. Lumayan jang ubar panas. Aduh, alhamdulillah ya Allah tinganan. Haturan ka ibu jahat Bu Hajat atuh Bu Hajat ujung ibu jahat nya ka panganten Neng Entin nya ngalamar teh geus 3 tahun yang lalu 3 tahun ka tukang heeh oh meureun harga kumaha harga nya aing eleh we harga baheula jadi nate Neng Entin mah panganten keur di Singapura heeh teh di RT sabaraha aing teu nyaho Singapura ya RT RW ya namanya ya sarwa wae kos diurang atuh pan mana ke Singapura kumaha ngising di pipir cebok di dapur Singapura ting gareblog dina pipi oce ge kan baheula mah osok Singapura ce naon Singapura sing ngecet sing mager oce ya yes, sama terame terame lu alhamdulillah ya Allah ya sarang
Orkes mana itu? Lain orkes atuh, nah, iya mah jaip longan. Jaip long. Reggae. Jaip long. Oh, eta can cebok bener buat karoneng gitu hulu. Sudah. Sudah dari talian gitu kunaon beulah. Riat. Senaja pit jeung eta bentang tujuh. Gaul gitu. Atuh gaul eta teh. Gaul. Mun di beureuman di konengan. Sakalian di lajaan, di salaman. Goreng huluna sakalian. Di pais hulu meureunna. Nya jadi pais. Duh alhamdulillah ibu damang. Ya Allah tinggalna eta pamentu asli. Oh, nya asli atuh. Ih, sok aya naon teh? Ya kan di kameramena tinggal itu buat gua goreng. Salah. Cik, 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 lah lain. Sekurang mah cik atuh sing saladar diri tukang kamera teh nya. Heeh. Kurma pan heueuh baju geus hideung pan cek uing mah beungeut ge pan nya. Apa tukang kamera eta mah teh si saha teh ngaranna teh? Si eta si lah aing poho di si Samin naon mah. Samin teh nu bladieu teh nya eta. Heeh, teh matana meletet wae. Heeh, kan mainna batur mah kan make pemutih. Heeh. Mainna make penghitam beunteung. Mun eta make penghitam ieu make naon? Urang. Heeh. Make pengbulau. Mun eta make penghejo meureun ah. Naon? Mana tukang kamera, kamera teh cenah tatangga na si Edah, si Edah teu milu entok. Aduh alhamdulillah ya Allah tinganan baca mun tiasa nepangan ka sadayana urang dieu nya. Urang mana ieu teh ceung? Urang Cigebang. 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 Oh, dina map teh eueuh. Eueuh. Cai teh Cigebang teh Indonesia keneh lain. Dina peta, dina peta. Beda aing tarik kanan tukang rias. Kunaon? Donal. Kunaon? Donal sia aing dibanjut ka mana? Ieu aing direk manggo perek moro bagong cing teh. Apuk-apuk ka di kaleuwang. Apun teh ngaran ucu sok panuwai. Tapi ada kenangan. Kenanganan luar biasa. Kumaha? Mobil aing tadi teu nanjak. Mobil aing rek malik deui. Tete cingcirining kudu ganti. Eta mobil geus loncong aing. Hulu nanti nang ngangkat, kita cek mobil, anji. Mundur doi, mundur doi. Anji. Kadengnya ku aja. Wah mobil, kadena si Donald metikan tangkal Jakarta. Kumaha emang? Nuturkan pake tangkal Jakarta mah. Tak domba. Aduh alhamdulillah tapi baja. Mohon nah ari cek paribasana urang silaturahmi ka urang dieu nya. Heeh silaturahmi. Keun bae murah oge. Keun bae ngabelaan duit sabaraha teh tadi teh. Ah ngomong da tong dibejakeun. Tong dibejakeun 10 juta na mah. Oh ieu goblok teh. Sok loba nu ngomong eta teh ah cenah mah ngecopiah mah mahal. Jeho nya. Gosip cing teh seksa sama yang ngomong sok bener. Nyalain gosip atuh bener mah. Nyaan orang kuat tadi gue asuh hujlah kaju kutang aing kuat morosot katur. Susuna pindah ke mana? Ke tonggong. Kuat kemuter ye yeah, akhirnya mata Neng Tin. Neng Tin kunaon? Parawan kene mah alus susuna penyongsong. Oh sok ke gerak geus kawin mah kedeng deui ya kunaon? Ye yeah, mau tumanjangan ye yeah, mau noyot. Oh lahir eh lahir mah parelnya lahir parel. Yeah, viral eta mah. Ye yeah, lain nah, parel si... budak leutik geuning tanu kitu dak leutik. Yeah, nagok. Tong sok pel. Calanana teh bolong. Ini eta parel mah nongtot. Pler. Sugan teh parel nu kitu teh. Ya, tuh tukang kamera eta teh si eta teh. Ka mana? Tanu bladieu teh beungeut teh jiga parel. Aing ngaran Darmaun. Enon? Yeah, ngaran teh Darmaun. Lain Darmanto. Alhamdulillah pokoknya mah ngiring bingahnya cenya. Ya ngiring bingah ieu pan ieu jeung ieu nonterege jaipong mandiri. Mandiri mandi sendiri-sendiri. Ya. Tuh. Ya dua anek pagosok-gosok. Heeh. Ayeuna panakol goong lagi hirup tuh. Heh, gini. Pa eta teh jelema panakol goong. Eh, jalmi eta teh. Oh, jalmi. Kan ayeuna teh. Eta teh nu nakolna sanes panakolna. Eta Amang, ayo amang kita harapnya tukang. Saru awal harap tukang.
Aduh aing mah. Bisa we nya ka batur mah. Aja mah sok paling bisa ari ngahina ka batur teh. Oh, urang mah kieu-kieu ge model, Rom. Model naon nu kawas kitu? Iklan sampo. Iklan sampo belah manana ceu aing ngaran-ngaran model mah kudu jangkung alit, lenjang, geulis, campernik. Ari ieu modelan buta hejo kieu cah sampo naon? Susing sembarangan buta hejo cenah. Gendarawo goblok. Sampo naon? Sampo monyet. Pantes. Pantes pun sampo monyet. Iklan gulung tanggalan tuh di luhur tatangkalan. Ayo lain, ucu gulung tanggulan tuh gitu power eh. Power naon? Hanya itu tatangkalan aku naon, rara gas merenan. Nyeh, lelewe pindah. Lelewe. Orang nyanyi hela, aja tentu sepia nyanyi kajen. Eh, jika nu bisa, weh, bisa teteh. Nyahud ye juara kahiji lomba nyanyi di acara Smackdown. Jadi acara nyanyi ku batur ditimpugan gitu. Aing balik buara reuh. Nya urang doakeun heula panganten tapi. Doakeun heula atuh ceuk. Mohon Neng Tin sareng si Ana sing nuntut raut sauyuna. Amin. Ya, mudah-mudahan sing enggali paparinan momogi. Momongan sanes momogi atuh. Momogi mah gopean. Eh, bodoh. Ngomongan. Ngomongan. Nya Neng Tin sing seueur anakna nya 25. Yo, si Umi nomor mah teuing boga anak. Emang teu bakal nguruskeun anak teh? Ye, cek kolot boga budak mah sing loba. Minimal 25 siki. Nya loba-loba teuing. Ye, mending we edan 5 aya 20 deui. Ya orang ya cepia 14 bersaudara. Ojo. Oh, loba. Lanceuk jeung adi. Heeh. Ampun. Ye, metak ge ngeunakeun kamari kan maot hiji. Kamari maot hiji. Mak teu sedih. Teu sedih. Geuning. Sesana loba keneh. Pun bae lah modar hiji mah urang yeun deui weh cenah. Teu kituan ceu aing kolot mah. Pokana sing mesra nya pokana mah. Sing mesra. Heeh. Pas cepia kamari malam Jumaah kamari kan hujan gede. Heeh. Cepia teh keur sare malam Jumat tengah putih dihudangkeun salaki. Aji. Katreuas. Ala jarek naon cenah? Ditera, neng cenah. Hay Noelna ka mana? Ka panto. Neng. Ka panto orok. Panto orok. Eta. Sabun gip. Sabun gip. Neng engko treuas. Heeh. Cek naon urang sunah rasul teh ya cing teh nanya. Aya malam Jumaah. Heeh, hujan cenah gede. Heeh. Rek sunah rasul aa hudangkeun. Heeh. Lain cenah. Lain. Heeh, naon sih? Itu cenah kenteng balocor benarkeun man cenah ka luhur naek. Goblok. Jam 1 peuting hujan gede aing kodomang di suhunan. Heuh daek. Aing rek di baradil ku tatangga kajakeun. Kajarkeun uka-uka. Dipajarkan garong we ece peuting-peuting hujan-hujan. Garong. Ya heeh. Garong teh naon sih? Teu nusok maling teh ah. Disangka nu kos kitu meureun uyup aya pe ka luhur kenteng. Heeh. Nyobak setrum modar pan. Kenteng anu bocor teh kaomean. Di budak ngalamun wae. Tah. Walhamdulillah. Innalillahi wa inna ilaihi. Ya lain setan. Eh, sugan teh innalillahi. Arek adan. Orang adan heula nya. Urang adan heula tah. Aduh, alhamdulillah ya Allah. Nembe parantos yeula. Kita lanjutkan tadi setelah pesan-pesan berikut ini. Alhamdulillah ya Allah tengana. Rom. Tah cek aing geus sama kudu salat tobat, Rom. Modar mik ogé dicekel ku sia mah. Urang bawalah boga pangalaman keur jadi panganten. Nggih, keur boga pangalaman urang parita mah da kuruh teu jaman kos kieu. Aing mah pelabina ge make eurih. Jajar-jajarkeun tanggal sampu sagala lupa naon. Alabatan bedul aing saradak suruduk eh. Aing teu boga calana jero nya teu boga cangcut. Kurang teu nyieun tah harita teh calana jero tina sepanduk kolam renang. Heeh, ku aing teu pake we. Kan aya tulisanana di hareup. Ah,
terus? Kedalaman 1,5 meter. Waduh. Malam pertama salah kei buat ngajelang. Gara-gara teuing aing dikerlep atuh cenah. Ya, cangcut. Bisa rupa-rupa wae udah cangcut tina spanduk kolam renang. Hay eueuh deui. Spanduk pecel lele atuh naon ke? Yeah. Aing kamari jeung tukang nasi goreng ge pas hea. Naon? Urang nanyakeun ka tukang nasi goreng, "Mang, aya nasi goreng sapiring sabaraha?" Kanya teu nyaho can pernah ngitung, itung ku sia sorangan. Aing teh ngitungan nasi goreng hiji-hiji, goblok cenah. Coba lah nanyana ka uing. Kumaha coba? Ram nasi goreng sabaraha sapiring? Gimana nya? Kamu bertanya tanya. Anjir galak. Galak leho teteh. Nih. Ah gula-gula saya gering dicabak dilamot. Dangona asin. Alhamdulillah orang dia bala lagur. Bala lagur, cuy. Ya, anu tadi anu nyabakan we bujur. Nyabakan we bujur. Oh, anu kuak-kuak ya. Alas ya. Cerita cek kalian aing obehan we. Aku separupa lah di rumah. Heuceu urang teh jauh-jauh pan datang ka dieu mendaki gunung lewati lembah nu tadi teh. Udah ninja hatori aing teh meureun. Oh, mereka di teh hiburan ngahibur ka keluarga hajat sadayana di dieu. Neng Entin. Neng Entin panganten sareng si Aana. Mohon neng sing cerewet teh jadi pamajikan mah. Ye, make jeung kudu cerewet mah magahan teh bener. Ye, tilu manfaat pamajikan cerewet teh. Pamajikan cerewet boga manfaat. Heeh. Maksudna kumaha? Lamun urang boga pamajikan cerewet, heeh. Nu kahiji imah moal kaasupan jin. Imah moal kaasupan jin. Heeh, sieuneun jin oge pusingeun, ngacaprak wae. Gegembol jin oge mantong aing pindah ah cenah bari imah ieu gandeng ah. Ampuneun. Pamajikanna cerewet. Taak meureun nya. Heeh. Ampun, ting nu kadua boga pamajikan cerewet mah. Heeh. Jadi salak kita bakal rajin usaha. Rajin usaha. Heeh. Oh nya ari nu aya usaha na eta oge meureun. Ye lain di teu kaup cicing carekanan wae. Sia moal mantuk usaha rek kajedog wae. Ku beas geus beak pat budak sia nu leutik jajan wae. Siapa jadi salak kita pondok bool. Ye maknya pondok bool. Cek urang nya mending pondok bool daripada panjang bool mamawana bangga. Kudu diseseret beureunan hese. Lahir deui wae. Heeh. Sia mah ngunah we cenah ngareuneuhan, ngareuneuhan aing capek reuneuh wae teh. Hayu sia. Tuh daripada reuneuh kabeh nya. Sok salaki pamajikan reuneuh kabeh ting pandeyang we ngarangkat teh. Arek diusak teh ka rumah sakit. Rumah sakit. Heeh, arek diusak ka rumah sakit di USG meureunan. Salakina jeung pamajikan ting pandeyang reuneuh kabeh, salakina 6 bulan pamajikan 7 bulan. Anu pamajikan mah diperiksa ka dokter teh. Alhamdulillah sina anaknya perempuan. Sehat. Kalau yang bapak mah belum ketahuan cina. Gini? Pas ditempo teh jerona ku patahu. Jata barudak ieu tah. Lamun dibere bahasa kolot mah ngartieun maroloho ge jeung lalajo tinju. Bahasa kolot kumaha? Nya urang pan bahasa teh bahasa kolot, aya bere budak bahasa budak. Bahasa budak. Heeh, bere lagu-lagu budak. Lagu budak. Heeh. Lagu Susan, nya teh mana lagu Susan? Susan, Susan, Susan. Heeh. Kitu? Heeh. Nya apal atuh? Udah gede mau jadi apa? Gitu. Aku kepingin pintar. Pia jadi jablay. Biar jadi dokter. Ih, mahal. Mahal. Heeh, sekolah hula, can mayar. Jadi dokter? Heeh, mending jadi jablay. Ya, jadi jablay? Ye, tiba ngadengkak doang menang 60 ge sapeuting boga duit. Pira kue teu logor. Buat tepi ka golomong. Itu puas pake tahun make longon. Make longon. Oh, barang geus beres pena balik-balik deui. Kunaon? Eta cenah cincin tinggaleun di jero. Bakat gede. Bae dan. Eh, tapan eti lu. Tadi mangpaatna. Heeh. Luka tilu naon? Luka tilu mah boga pamajikan cerewet. Salaki moal huisan. Salaki moal huisan. Moal. Alah geuning emang kumaha maksudna ieu teh? Modar ngora-ngora care kanan wae. Ampun teh ngaran. Nya tah barudak kadarieu tah. Heeh, tah ieu teh kan budak-budak di Barawang.
sumur ya. Hah? Barudak teh itu barudak di bawah sumur semuanya ya teh. Di bawah umur, di bawah sumur mah modar atuh ngambang. Oh, eta maksudna mah atuh amni sok salah wae naon teh. Lain masalah salah saya budak sarua kejeung ember butut goblok di bawah sumur. Tu tinggali budak itu pakai jubiru nempok kana aing nafsu meureun. Si iya. Tos ya nempok kana aing calanga pe bareng nyaokan yeut. Ha itu iyo ah. Eta mah lain nyaok eta teman. Budak nempokkeun aing merangsang. Bisa enggak aing awewe meureun. Atul meureun eta mah ceuk. Tepok. Garo. Coba tepokan aing bari kieu. Aduh. Cek tinggali curik sia tuh anak batur sia. Oh, itu tuh. Tinggali tuh. Urang hiburan lah ceuk ah. Urang hiburan ah. Nyaho atuh pan di dieu teh meureun haroyong tararangeun euceuk kumaha mun nyanyi. Naon? Euceuk, apa euceuk mah pinter lain baheula euceuk kan sinen. Baheula? Hah? Heuh sinen aing ngilu grup guludug. Guludug. Aduh. Oh, apa grup, di... grup Jaipong Giledek, baheula. Batur mah aya ge baranyai naon ieu mah jok guludug mah. Heeh, lamun can aya sora guludug can bubar eta mah. Kajeun hajat geus opat poe oge. Nungguan bubar teh nungguan guludug. Nungguan guludug. Jadi grup teh Jaipong guludug. Sakrupa. Mentak tukang kenang teh bakal genep. Bakal genep. Heeh. Geuning. Tara paranjang umurna. Gendang. Pas kedang pang sisi da guludug pater kecengger ka sisi. Deh ah, Bang. Alhamdulillah. Siap orang kita. Orang nyinden, cuma kan bisa pinter. Nyinden. Oh, aing mah naon wae ge pinter, aing mah jadi dukun bisa aing mah. Heeh nya. Kamari anu nanyakeun rek hajat. Rek hajat. Heeh, ceuk cenah urang rek menta poe atuh nu alus. Oh, tanya. Tanya. Heeh, terus? Menta poe nu alus cenah poe naon nya uing rek hajat. Heeh. Cek aing teh poe mah kabeh ge alus. Heeh. Nu goreng mah poe cangcut di handapeun pager digiwing kucing. Ka eta nu goreng mah. Maksudna meureunan apa poe Senin apa poe Salasa poe Rebo meureun kitu meureun. Aing teh geus poe Kamis hajat sia. Poe Kamis. Heeh. Pas dipake teh alhamdulillah rom. Heeh. Pujuan ti isuk kana di kapeuting rom teu atisan. Tanya ka aing. Atuh rugi meureun batur. Kuat ngelepon. Kumaha? Ucuk kumaha ieu teh cenah mere poe teh? Kunaon ucuk? Wacar kieu teh ti isuk kana. Heeh. Aing pan sing eleh nya. Aing tembalan weh. Ya, sakitu teh ku aing dijagaan cing teh. Heeh. Teu dijagaan mah geluduk dordar goblok. Bisa weh. Udah tiba meredut 15.000 jeung dia setengah liter. Cita nyarangnya. Cita lamun hayang bung hujan. Heeh. Pang usum hujan hajat. Ya usum hujan. Lamun bung turun hujan di bejaan ku cepia. Heeh. Panganten kudu neangan bangkong. Neangan bangkong. Heeh. Bangkong kodok. Heeh, bangkong kodok. Oh, terus kumahakeun? Tangke lamun geus meunang bangkongna talian di tihang tenda sing pageuh. Bangkongna talian di tihang tenda. Sing pageuh. Sing pageuh. Bacaan bismillah 3 kali, selawat 3 kali, kajunteun geus poek moal turun. Oh, hujan. Bangkong. Apanan ame ulah turun hujan ya ngalah bangkong. Heeh. Nah, terus bangkongna teh ditalian. Talian di tiang tenda sing pageuh. Heeh, bacaan. Bacaan bismillah 3 kali, selawat 3 kali. Kajen teh geus poek moal turun. Hujan. Bangkong. Pan aing ngomongna ge bangkong ditaliana ge. Hayu hujan? Oh, nya teu nyaho hujan malah urusan aing. Apanan tadi ngabejaan mun bung turun hujan. Heeh. Cenah talian bangkong moal turun. Heh bangkong na, panundu taliana ge bangkong. Heeh. Hujan mah aing teu nyaho ye. Ye, anu belemoh saha? Nu belemoh mah. Tukang rujak nu belemoh mah. Nah, kuna ka tukang rujak sagala. Oh, geus nyaho akuarium tunaan buah-buahan. Lain akuarium. Lase eta teh. Lase. Eta mah cek urang Sunda. Cek urang Sunda. Lamun cek urang Jawa. Heeh. Lamun hajat mung hujan. Heeh. Cenah babari neangan peda beureum. Peda beureum. Bungkus kulawon bodas. Bungkus kulawon bodas. Heeh, bacaan sarua bismillah 3 kali, selawat 3 kali. Heeh. Lamun geus girimis buru-buru eta peda beureum tunda di kolong ranjang. Tunda di kolong ranjang. Insyaallah moal kahujanan. Nyada pedana apa ditonton di jero? Pedana ditonton di jero kolong, peda di kolong dah moal kahujanan. Nah, teu kahujanan. Ipi napsuan wae ikeur banget goreng patu teh. Sia oke goreng ah. Wae ah. Cita tadi dah. Mun sugan teh heueuh bener geus bangkong geus peda. Nyaho da pedana ge di jero kolong atuh moal kahujanan.
lamun geus girimis buru-buru pada bareupna asupkeun ka kolong ranjang. Wah, kahujanan. Wah, lebih jero. Misok rupa-rupa wae naon teh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah wae. Ayeuna main halo doain. Geus beak oge duit na ti dieu, alhamdulillah wae. Tang dibejakna tuh. Utang aing tadi bingung pala hak kulo aing sasalaman jeung saha, duit panggeus ulah kabeh, aing teh. Ah. Tambahan. Buset tinganan. Nyaan kitu. 1000. Aduh, ditambahan cenah 1000 aing disangka kotak amal. Nya kudu sadar diri atuh rupa ti bangkos kitu mah. Oh, cupia artis YouTuber ai irung juga jambu bool atuh. Oh. Ya bener. Ninggeuleuh kos kitu irung teh. Nya kudu kumaha tuh irung aing kudu liangna ka luhur goblok. Hanya atuh sugan liangna ka luhur mah pan jadi beda eucet teh dari yang lain. Lain masalah beda. Naon? Kudu hujan aing bangga kudu nyieun sorondoy. Merepak atuh. Ieu aing bangga, Pak. Sok. Pan geus seep cenah duitna. Heeh. Oh, pentaan. Ya Allah, kalau ya ada pentaan. Ah, punten Bapak. Ah, pentaan ya. Alah, yo aing encan dibere. Oh, tah. Siapa salah cicing, cek aing ge kalah belah dinya, cicing na salah. Ese, mending aing goreng patut daripada sia goreng milik. Tuh. Ditah ngaji. Si Oce mah lamun ngaji nahan pinter. Enak sih ngaji. Cuma yang ngomong sok bener ingerakun. Co 2000 co. Oh mainnya mah kapur ya. Abi mah santri pun di ditu di Al-Mukabir. Di Pantura. Al-Mukabir. Di Al-Mukabir di Pantura. Di ditu. Al-Mukabir. Al-Mukabir, Al-Mukaarak, Al-Mukabir. Ima bok peren. Aing mah santri di dinya kan luhurna teh make santrina teh make lekbong. Luhurna make lekbong. Handapna mekbong. Kan lamun lekbong mah kelek ka tembong. Lamun mekbong mah tuur ka tembong. Jauh meni jauh atuh meni jauh. Mun nyadeukeut atuh dipalangkakan ka tuur mah teh. Aku kudu ngocek kayak ka tuur aset teh dang. Itu dari manggung jeung jablay teh lah aing mah. Hei, aing mah geus eureun, aing mah geus teu jadi jablay. Yah, nu kitu geus teu jadi jablay di mana-mana geus jablay mah taraya nu tobat. Iye bos. Ah, kita teh bos cabe. Ah, mah ai mantak bos oge meureun ka hareup teu kudu digerowan. Sama kudu bari ngembangnya bosnya. Nyaho, ya, bener. Bari nyanyi. Oh, kudu tari nyanyi. Tari kadeh. Saya tentu nyanyi teh kasurupan-kasurupan atuh. Tinggal ngalungkeun ku aing ka balong. Hei, Ce. Nah. Si bos meni tariknya nyariosna jigana tos ngahakan deh salda. Ah, oh geus dahar wae cenah. Sugan teh tos ngamuk. Oh, parab da solar. Rang nyanyi heula. Kunaon aing nyanyi kudu diuk emang? Hah? Kudu diuk. Kudu ngagoler aing. Ni aing mah juga. Ya Allah Akbar. Tuh uing mah. Lain. Allahu Akbar. Lain Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ieu siki aing murag dua. Eta beak. Kabehna genep. Weh. Loba-loba teuing. Bonus. Malah gar wae. Alah tingana. Alah si asok geus rek rek nyinen. Nen urang. Si ampun tingana. Kayaknya lah cu, yang tadi oge urang cingogo ngadon ngaberewek calana ah. Lain aing kuat terdek cicing, aing diuk juga buta pangsisina teh. Boleh pangsisina. Alas ya. Digoreng patut aja demi Allah aing mah. Dehem. Wanya ya dehem artis kos itu cingona kena tuh. Ehem. Oeh. Sekitar di sebelah salah wae ah. Sok lah. Ehem. Enggak atuh mun aham ehem wae kita tadi. Sok. Salah juga Pak Agung. Termanggus juga.
didagoran di pengkolan. Hei, punya didagoran di pengkolan. Modar meureun batur. Apaan laguna kos gitu, Rong? Diantosan di pengkolan. Kunaon ketembang suing. Sumping, maknya jadi suing. Apaan janji banget. Salah diraku. Parasa. Maknya diporosotkeun cenah naon anu diporosotkeun kapopo hokeun lenga deui lenga deui di tempolan lain deui lain deui panas beuteung. Maknya panas beuteung atuh naon sih panasaran elek tuntungan. Cuma nyanda. Elek kesek. Elek kesek yang maunya jadi elek tuntunggal. Misok ngarubah wae. Eta lagu. Nu apal itu. Nu apal. La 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 la. Selokan, enak, tidak kebo
bubur kaci haur. Kaci amis meser bubur. Ala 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 laur, pala laur. Kunaon paur? Nabut hinis di labu. Kaci hidung meser bilik. Hidung goreng milik ala kadi kembrong sirep nengtin anu bahader doang nengtin banget ini tambiande 2000-an
Yeuweuh nu nyawer teh sok kadadak poho kan yeuh sarara leuweuh yeuh geus baralik. Emang sama poho wae. Henteu beranna mah. Oh, eta si Romlah tah. Nyanyi teh tu bener, abdi mah bener lalalala. Oh ye. Tak apa anu apa laguna aing apa lalalala. Doa. Di tungguan di mana mimitina ngan lala deui lala deui. Kita tadi apa lagi lala lala doang. Ni weh. Pun bapak tebudak empun jam 4.3 cepiah ih. Yeay amit-amit ya bang bayi gitu ah. Meni kita nok truk rukai ta amit-amit ke paraluan gitu ah meni jika buta hejo gitu. Ya Rob, ayo ya pernah letik hula bahula goblok. Haa emangnya pernah letik hula. Haa atuh pernah kuek segede kia bereset atuh paburiset berenan indung aing. Tidak cama. Aduh lepegel hula. Kita mana? Nyenangtung ho. Ditingkuan, dah emang dasar geus kolot, udah gecek aing mah ngajedog we di imah sagala ka panggung naon tuh dah. Ya, bugeun ge poho wae kamari ge aing tesis ni kucak jeung bentang 7. Duh ya lo. Eta tesis ri dikucak jeung puyer. Jeung bentang 7. Ameh naon atuh? Ameh mabok. Mabok mah ku kucubung we. Lain ku eta, duh. Ya Allah, teh alhamdulillah ada orang abdi mah lain panyanyi sabenerna mah. Oh, sanesnya. Ya hooh, ai manggung ieu mah sampingan lah cepia mah. Oh, ari nu intina naon sih? Intina mah aing nyopet. Ibu baroga hutang teh ibu. Alhamdulillah. Ya baroga ah. Teu ngaku soten eta mah teu soten. Oh. Teu ngaku eta teh nu cek urang mah meuning kana boga hutang. Ini kunaon sih emang? Leuwih loba boga hutang berarti urang teh leuwih loba nu mercaya. Leuwih loba nu mercaya. Nah, nginjem kitu kali dibere we berarti percaya. Oh nya tapi na apanan hodap pikiranon meureun bayareun eta teh aing ka ditu ka dieu teuing mah oh. Nya heeh, ibu lamun boga hutang heuk dibayar ku salaki atoh teu? Oh nya atoh atuh. Teu jeung aduh edan berarti. Eh edan kumaha? Piraku sia salaki pake bayar hutang goblok. Cuma dibayar hutang ku salaki atoh wae. Emang kumaha sih tadi nanya? Kalau labung urang boga hutang ibu-ibu, heuk dibayar ku salaki atoh henteu. Oh nya dibayar ku salaki. Salakina dibikeun kitu. Heeh, pake bayar hutang. Oh nya henteu atuh tah. Aisyah geus atoh wae tadi sia. Oh nya aing sugan teh di bank mayarkeun kitu. Wae dan hutang bayar ku salaki. Dibikeunan salaki. Dah gampang salah gimana yang ngandewi ya. Siapa kemarin kawin jeng biskuit kaleng nak? Wah nyamening kaleng jeng kaleng biskuit daripada jeng rumput teki. Ada ayah gambar tentara. Oh tentara. Ini jadi cek hadiah tuh diuk ya wing terek nyarita. Nyarita naon lah. Aku mau cerita guys. Sini atuh duduk. Ini itu bisa diuk ih aing mah. Yeah. TikToker kamari aya nu maot TikTokernya. Ibu sok mareun TikTok tara. TikToker. Heeh. Maksudna tukang artis TikTok? Heeh, aya nu maot. Aya nu maot. Heeh. Alas ya. Pas ditanya ku malaikat pander buka, kamu nanya. Goblok cek teh. Aya kene kitu mah. Terus kumaha deui? Terus kumaha deui? Pander buka, kamu bertanya-tanya. Mun ku aing ngobalan ku papan disebutna. Biar aku kasih tahu ya. Alhamdulillah. Kayak nggak bayang, cok artis TikTok nate kan nanya manro buka ya, manro buka, kamu nanya, gitu kan. Terus kalau kan kesel ya, nanya deh, manro buka, kamu bertanya-tanya, gitu kan ya. Enung nanya deh ya, saya kasih deh, manro buka, gitu. Ikutin join live aku aja ya. Gitu teh aja. Saya ngomong naon sih aing dengar. Join live aku sekarang gitu teh. Teh aing teh kadenge. Ni aing mah. Ya. Allah teh malik nyiptakeun malaikat. Allah nya heeh. Manusia, malaikat. Heeh. Tah aya nu malaikat diciptakeun ku Gusti Allah nepi ka inan can digawe. Malaikat can digawe. Heeh. Pan Allah nyiptakeun Jibril geus digawe merekeun wahyu, nyebarkeun rezeki. Heeh. Nyiptakeun malaikat Izrail pake nyabut nyawa. Heeh. Tah aya malaikat tu diciptakeun ku Gusti Allah tapi kayana can digawe. Can digawe. Apa teu? Oh, sa sih. Malaikat Israfil. Wah, Israfil. Ya, mah namana nyekelan wae tarompet. Heeh, anu eta teh. Heeh, cek urang nya daripada pangeueuh gawe nya, mending gabung-gabung jeung soneta nya. Heh. Wae, ocak. Ocak
ayeuna sok bayangkeun ku Oce lamun Israfil gabung jeung Soneta. Sakalina niup tarompet meureun alam dunya ngosan. Heuh nya. Aing pore teh latihan manehna. Eueuh gawe teh latihan tet. Tsunami. Wah aing ah. Lain paur we malaikat Israfil paur keur galau euy. Galau-galau ditiup tarompetna euy. Terus atawa keur bungah. Pet. Leduh kabeh. Ngiluan tahun baru. Alhamdulillah orang ini mah ahli ngaraji hukum nyapanya. Oh ahli. Ya, ibu pasti. Sok aya roti dan ini dia bu. Aya atuh. Yeah, mingguan aya. Aya atuh. Mingguan aya. Aya. Sok dinten naon. Rebonya. Dinten Jumaah. Jumaah. Aya mingguan mah dinten Minggu atuh. Yeho atuh. Yeho nya tapi na. Nah aya mingguan mah dinten Minggu. Dan Jumaahan ya tera dinten Rebo atuh. Tapi na bener. Sok aya didit tawasulan sok aya. Aya. Aduh luar biasa. Oh aya. Marhabaan sok aya. Aya. Lamun aya nu maot sok tahlil. Aya. Osok. Osok. Aya nama ulah. Hah? Nu maot. Nu maot. Lamun aya nu maot sok tahlil. Osok. Hanya osok nu maot masuk tahlil. Eh tadi cenah osok abuh aya nu maot sok tahlil. Ih tadi cenah osok cenah. Jadi na tara. Hah? Tara. Osok cenah. Osok tara. Jadi jika ada mah anu maot tararahlil nu hirup ararudi. Cek urang keur naon dianterkeun ka makamnya ari kira-kira sorena ditangilu tahlil deui mah atuh. Kan bedanya nu maotna nu mararat jeung nu beunghar sok beda, Bu. Maksudna kumaha? Beda. Nu maot nu mararat jeung nu beunghar. Ya nu maotna mararat mah karunya kuatu nu mani-manikeun acan. Alas ya. Mayit teh mandi sorangan we. Kos iklan sabun. Dah. Mandi sorangan. Oh, karunya pas pakekeun kain kapan oge boe eueuh nu makekeun ana rembungan da mararat. Mainan yang ngan boe teu kapangi aya spanduk partai dipake. Aya pocong pake spanduk. Terus ditukangna ya aranan. Coblos nomor 1. Baedan. Pan nyolatkeun oge nu beunghar mah lamun nyolatkeun di masjid nu maot nu beunghar. Heeh. Kuat pinuh nu nyolatkeun. Pinuh ceu pinuh pisan. Ye, mayit teh kuat katincakan kunu sae. Bakat ku pinuh. Oh iya, mana mayit mah eta geus. Katincakan bakat ku loba nu nyolatkeun. Heeh nya sok bedanya ceu nya. Kuat miring-miring mayit eta aing ketika atuh awak ditu ada tuang. Baedan. Sok beda wayahnya. Nah, dan penting mah bahagia nya. Pokana mah bahagia. Heeh, kana dari kabeh sing baro sing ngaloba duit. Oh, amin. Ya, sing panjang umur. Amin. Pun bae batur mah marawat oge. Urang di hirup bae gitu. Terus alhamdulillah nya sing sehat, ya. Panjang umur, amin. Loba duit. Aha, amin. Mohonnya sebab sehat doang teu gableng duit mah anger lieur. Oh, ripuh atuh ceuk. Ayeuna boga duit hantem setruk anger teu kadahar. Mentak orang minta sehat panjang umur loba duit tembunya. Tah eta. Heeh, salena sing bala leungar urang dieu. Amin. Sing bisa ala lumroh. Amin. Ibu hayang umroh. Hayang. Duitna boga henteu. Cek aing geus. Sanu manjut. Tapi tenang Bu, tong mikiran duit entong. Urang menta nasib ka Gusti Allah. Menta nasib. Heeh. Kumaha? Da kajeun teuing urang geus daftar, kajeun geus payar mun can aya nasib mangkat mah teu bisa. Can dipanggil meureun ceuk. Nya, can aya nasib mah hese. Heeh. Hayu disuntikan we geus Sinovac, geus booster deui geus vaksin, mantog henteu. Kadang-kadang geus daftar, geus lunas, pas rek mantog pae. Berarti can aya nasib. Heeh, tatangga cepiah, mayar henteu, daftar henteu, geus aya nasib ka Mekah, mangkat Ibu alhamdulillah. Alah, sia umroh euceuh. Umroh, mayarna henteu mayar, teu daftar. Oh, kumaha mangkat na meureun? Ieu mayarna kaluar ti imah aya puting beliung. Ka bawa ka Mekah. Murag-murag di Ka'bah, apek we di Ka'bah. Langsung tawaf we manehna. Alhamdulillah. Oh, nyawayana balike kudu nungguan puting beliung deui. Tah ayeuna teh geus 60 tahun can balik. Poe puting beliung na eueuh. Rek dupak Gatot gaca manehna balik. Aduh ampun teh ngana. Pokona mah. Jadi ku nasibnya ceuk. Sing aya nasib arangkat ka tanah suci. Amin. Kamari cepieun geus 2 kali ka tanah Abang. Ka tanah Abang. Oh, aing tanah suci Jawa aing tanah Abang geus deukeut. Bari balaja aing. Meuli daster aing.
Batur makan di tanah suci mah tawaf di Ka'bah. Heeh. Di tebet tanah abang uwa Ka'bah. Naon? Toko mebel paling gurulingan we. Anggap lah ya. Eh sakitu ge euceu mah geus ka tanah. Nya, tanah. Tanah kusir. Sia tanah sengketa. Alhamdulillah, yuk seniman-seniman, pokoknya mah sing mararaju. Mohon, amin, nah, sing saleur jobna nya, Cek. Iya, asal daek ngalengkah ge maju, sok we cobaan. Oh nya. Nya berarti meureunna nu maju mah tibang tukang odong-odong doang. Sing loba acara, sing loba jobna. Amin. Tong dinu hajat wae, dinu ngajuru, suga naon we lah. Dinu ngadegeun imah, naonnya nu penting mah manjak, nu penting mah nabeuh. Dinu ngagali pondasi nya, Cek. Iya, pokoknya sing balaleungkar kabeh. Amin. Nggak, pokoknya alhamdulillah balonghar KBM macam bagaimana baca alam dunia teh. Oh, berona. Tukang kamera. Tukang kamera, aku naon. Ya digawena kan noongannya banget batur mainan. Oh, nah. Kali-kali banget sorangan sorot itu. Fokusion. Noongannya banget batur, apa? Bisa teh. Ampun, ingat. Aduh, alhamdulillah. Cepian mereka jambara ya. Hah? Bika maghrib. Ustadz yang alabatan mamah ledeh berona. Ledeh. Nungguan buka puasa. Oh, mama. Mama Dede. Oh, mama Dede nu di TV teh ya. Anu mama dan Aa bucat dong. Mau nyajong bucat. Curhat dong, mau nyaja dina aya nu bucat dina TV. Sok kacau. Harus diganti na. Aya bucat mah di kamar di mana-mana ge mah nya bucat di TV. Dede nyante mama dan Aa bucat dong. Curhat. Aing mikiran wae eta mama jeung Aa naon-naon di TV bararuca. Pengen balik lalu lah satu. Wah, siapa tuh benar ah. Alhamdulillah, sok nyambungnya. Pokoknya dabangan dipanggil kudu sareuri. Sareuri pokoknya mah karunya ada nonton tu jelema nu teu bisa sareuri mah aya dua. Jelema teu aya dua. Heeh. Kahiji jelema gering. Oh, jelema gering mah heeh. Teu bisa sareuri tempo di rumah sakit tu di ibu sareuri henteu. Oh, nya eueuh. Eueuh mentakna. Nu kadua. Nu kadua nu loba hutang. Loba hutang. Loba pikirannya teu bisa sareuri kieu we. Tapi kan eta euceu loba hutang bisa sareuri. Nah. Pan aing aya nu mayaran. Oh, nya syukur aing kitu mah. Heeh. Saha coba? Saha? Aing. Alhamdulillah lah pokoknya. Ah, gini cah urang teh geus aya di pengunjung waktu ya teh. Mohon, ya kan ye bara poe di dia. Bara ah? Nyamanya tadi ti enjing meureunna. Oh, suka tadi geuna poe di dia, suka teh. Poe dan. Kagok borak mawani hese jalanna mending kewelah balik dah. Tiga kamari babaturan Jepia manggung Joy Ponga turun-urun. Di mana? Jadi nu hajat panggung mah goblok. Terus kumaha? Menjadi duduk rumah sakit jantung. Terus kumaha? Tutup balik-balik. Tuh balik-balik. Oh, gelungna kuat geus napal jeung hulu hese. Mama kade si gelung napal kana hulu. Ampun. Doang kuat darempes atuh nyalila teuing manggung. Oh, ngorannya ceuk payu aya kitu nama meureun. Ya, duh, alhamdulillah ya Allah. Ya. Satu tembang terakhir. Terakhir. Ya, ieu kan bade arusaha deui. Heeh. Cepia bade ka Majalengka ayeuna keun bae teu nanyakeun oge. Ya, alhamdulillah geus payu ayeuna teh Cepia. Di Majalengka tong mari lu nya jauh. Cek, saur si bapa cenah ge yeuh. Naon si kasenian Subang teh cenah ge bade ulang tahun. Kasenian Subang teh. Kaping 20. 24. Nya. Portas ta modar meureun di portas mah. Ye, lu disangka aing sepat. Hari jadi porkas. Tanggal 24 hari jadi por. Mohon. Porkas teh naon sih? Eta teh lain SDSB naon sih? Porkas eta ge sarua. Lain. Oh, naon cenah? Teuing. Kabupaten Subang cenah. Paguyuban seni. Anu ngabuka seni di Subang teh grup Porkas namina. Paguyuban seni Kabupaten Subang. Ah eta. Porkas. Mun ulang tahun bade 24. Pokona mah. Di Panyingkiran cenah ceuk. Tepatna pokona sing sararukses sadayana para seniman-seniman Subang khususna sing mararaju jararaya. Bahwa seni sesungguhnya bisa mempersatukan dunia. Alah sia euceuk. Nya kudu ku seni mah kabeh ge ayeuna Sunda keur rame dipake ayeuna di Thailand.
kurang pesunda. Kurang sunda. Kedok deui mah ngararinden di Thailand. Amin. Benar. Amin atuh urang teh kudu amin ya. Bahasa Sunda. Tapi di urangna kene Sunda geus dijajah ku bahasa Cina. Bahasa Cina kumaha? Urang Sundana sorangan geus teu sadar make bahasa Cina. Maksudna kumaha contona? Nyebut gering we kan muriang. Nyebut Cina. Muriang. Heeh. Nyebut pentil nangka tongtolang. Tongtolang. Aya geningan cai di jalan urut hujan ciloncang. Oh, ciloncang. Heeh. Geus dijalan ti ku Cina ayeuna teh. Aya budak pinter capetang. Capetang. Gajihan we teu lengkap ka coceng. Geus bare ke bahasa Cina ieu teh teu sadar. Teu sadarnya ceuk. Heeh, guha liang jin. Liang. Geus bare ke bahasa Cina. Heeh, bener ceuk. Urang Sundana mah teu sadareun. Teu sadareun. Kamari babaturan urang ti Bandung. Kunaon? Rek ulin ka Cepiah make motor. Heeh. Pelebah di Padalarang kempes. Alah sia bana. Heeh, nyaho bana kempes mah nguhuluna. Nyabisi we tuh beuteungna. Nanyakeun ka ojek, Mang, cenah aya tambal ban aya di payun. Heeh. Nuntun we pas nepi teh ka tambal ban, reueuseun kulit. Ningali tulisan. Naon? Tambal ban 24 jam. Wuh, lila cenah ah. Tambal ban 24 jam. Heeh, makadeh aing buru-buru cenah ieu. Oh, lila teuing meureunan. Heeh, mangkat neangan deui. Nepi ka Cipeun deui teh didorong batak ka Bandung. Jadi mana-mana kep tambal ora 24 jam. Mana mah nambal lah meureunan. Oh padahal mah bukana. Bukana. Duh alhamdulillah ya Allah. Bagja. Sok rom salagu di rom. Lagu naon atuh? Loba lagu masok kan aing eueuh nu apal. Anjir hayang terlalu. Anjir terlalu teu wawuh eta lagu. Nu murah atuh nu murah lagu. Sok. Babari we atuh babari wujud kidam bako suka dikoplokeun. Ih, semua wujud kidam bako. Nah sih. Ke lamun anu menta tawasul dikoplokeun panjang pisan goblok. Alah ampun teh ngana. Tawasul mah lila sia teh. Eta tuh eta tadi depo. Ah sok depo, depo. Orang depo ya. Satu persembahan terakhir dari Cepia bareng Salom lah. Terakhir sok kadario sok. Kadario. Si bapak mangga satu tembang terakhir ini ku telah kembali padamu kasih setelah lama ku tinggal pergi lama sudah ku menanti memadu kasih penuh rasanya rindu di hati. Ya. Oh, tiada terkira rindu segala-gala-gala.
Sinden di pangkar. Meriang rek panas dalem rek non aya kabeh kupit di dieu mah. Labatan rumah sakain. Mohon, aduh ya Allah, mama hatur nuhun pisan. Mohon mama eta padahal mah atuh bikeunkeun ah. Mohon Kang Haji. Ampun teh. Bos cak. Sadaya. Heeh. Mohon nuhun parantos ieu masihan waktos cepia oge ti lingkung seni rege Jaipong. Mohon. Luar biasa, maju terus, jaya terus selalu pokoknya. Cing pokoknya sing majang atuh nuhun hapunten sakal kelepatan cip ya. Mudah-mudahan orang tiasa terbang di sana sewaktos. Amin. Atuh nuhun sehat sadayana, sehat nu ditongton, sehat nu narongton. Amin. Oge sukses nu gaduh hajat, oge pangantin sing jantun rumah tangga nu sakinah mawaddah warohmah. Amin. Sakitu teh cip ya. Aturan hulajang santan kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Siap. Kalau ingin masakan padang silahkan beli sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.